Karena sesi tafsir anu aya PDF PowerPoint-na sok buka. Mas baca Mas. QS Al-Baqarah QS. Quran surat. Yang di GS naon? Naon sok Mas. Al-Baqarah Sabaran nama apa lu bener sih Mas dengan hayang mencairkan suasana. sampai 5 tafsir Kemenag RI Al-Misbah Hidayatul Insan. Muqaddimah keutamaan surat Al-Baqarah. Tentang keutamaan surat Al-Baqarah Rasulullah SAW bersabda. Baca, Baca sok kenal naon. Artina langsung kan? Artinya langsung ya. Hanya sok artinya heula. Yang artinya bacalah Al-Quran karena ia akan datang memberi syafaat kepada pembacanya. Bacalah Az-Zahrawain, dua surat yang berkilau cemerlang, yaitu Al-Baqarah dan Ali Imran, karena keduanya akan datang pada hari kiamat seakan-akan dua awan yang menaungi panasnya keadaan di padang mahsyar, atau dua naungan atau dua rombongan burung yang membuka sayapnya. Kedua surat itu akan membela pembacanya. Bacalah surat Al-Baqarah karena merutinkan adalah keberkahan, meninggalkannya adalah penyesalan, dan surat itu tidak mampu dibaca oleh para penyihir. Yes, Mas. HRA Ahmad dan Muslim. Tah geus lagi. Ieu mah sakali deui nya bagi orang-orang yang ketika ibadah teh kudu aya dalil heula danon, kudu aya iming-iming dalam tanda kutipnya, iming-iming pahala, ieu sasahijina. Jadi meskipun tanpa dalil nu kadieu geus pugulah eta mah meunang pahalanya, ari ngaranna maca Quran mah. Ngan dijelaskeun deui dalam suatu keterangan, ieu sasahijina bisa menolong kita di akhirat gitu, di padang mahsyar bisa jadi non tadi Mas, burung non? Awan, burung Yang membuka sayap. Apa meureun carita padang mahsyar siga kumaha lah. panasnya. Urang bisi cek wadean di ditu payung kan, eueun dagang payung gitu tah. Jadi mun aya kayuhan teh salah sahijina kumaca Al-Baqarah gitu. Terus naon deui Mas? Ih, itu apa? Terus muka 2, bacalah surat Live apa? Al-Baqarah di rumah kalian, Iya, lagu karena setan tidak akan masuk ke dalam rumah kurang yang dibacakannya di dalamnya. Surat Al-Baqarah. HR Hakim dan Baihaqi dalam Syubhal Iman disahihkan oleh Al-Albani dalam Syahihul Jam'i nomor 1170. Ya, siap. Tah. Ieu sasahijina deui bisi gitu. Urang merasa teu pararuguh di jero imah teh ya aya hawa-hawa bau naon gitu, pasti teh teh ucing, aya teh ucing di dapur sia. lain juri. Ieu sasahijina nya urang bisa memohon kepada Allah melalui baca Al-Baqarah gitu. Sasurat Supaya erek sasurat, erek sebagian kan loba kan anu Atawa ieu nya maca naon? ayat kursi kan. Ayat kursi kan bagian Al-Baqarah. Terus ayat akhir surat Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati wa fil ardi sampai seterusnya. awal Al-Baqarah. Awal Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Siap. Aja atau ya. Sok itu mah bisi gitu, meskipun orang terjadi masalahnya, misalkan teh melakukan amalan karena iming-iming pahala da emang ku Allah di ngahaja di iming pahala teh supaya melakukan gitu. Ya beberapa di antara ya keterangan-keterangan gitu tentang keberkahan, tentang manfaat surat Al-Baqarah gitu, silahkan. Mudah-mudahan menjadi motivasi gitu nu tadina hoream yang mudah-mudahan diingetan ku hadis ieu, keterangan ieu gitu bisa menjadi memotivasi untuk meningkatkan bacaan Quran gitu. So, terus naon deui? Ge baca ge. Lanjutnya slide selanjutnya. Di ayatnya dulu saeutik dulu. Al-Baqarah ayat 1 tafsir Kemenag RI Alif Lam Mim. Ayat pertama surah Al-Baqarah ini terdiri Oh ya kene Mas eta kelar naon eta? Aya kene sedikit. Naon eta? Ta anu bacalah surat Al-Baqarah. Oh sok Mas aya kene Mas. Di rumah. Iya sih. Aduh malah. Oh sok berarti age. Mantap. Kalem Gi. Kalem. Maaf. Naon cenah ge? Tafsir Kemenag RI Alif Lam Mim. Ayat pertama surah Al-Baqarah ini terdiri dari huruf-huruf lepas
Sebagaimana pada surah-surah Makkiyah banyak yang dibuka dengan huruf-huruf lepas seperti alif lam ro, alif lam mim, mim ro, ha mim, toha, kaf ha, ya ain sod, dan lain-lain. Surah-surah yang dimulai dengan huruf-huruf singkatan muqatta'ah semuanya berjumlah 29 surah dan hurufnya berjumlah 14 huruf, yaitu setengah dari huruf hijaiyah. Huruf-huruf ini adalah huruf-huruf yang banyak terpakai dalam bahasa Arab. Guys, Huruf-huruf ini ada yang disebutkan berulang-ulang. cahaya pula. Ya, anu kalewat tadi kan bagian mukadimah naon kelebihan selawat Al-Baqarah. Aya di mukadimah teh selanjutnya tina sebenarnya kan tadi aya dituliskan tafsir Al-Misbah, tapi tadi dituliskan dina materi PowerPoint soalnya panjang teuing. Jawab poin-poinnya hampir sama gitu, hanya beberapa bagian saja anu beda. Anu tadi dituliskan di neta orang dibacakan. Jadi cek dina tafsir Al-Misbah mah dina mukadimahna bahwa surat Al-Baqarah teh merupakan surat terpanjang dalam Al-Qur'an ya. Surat terpanjang dalam Al-Qur'an. Terus mengundang banyak sekali uraian. Banyak bahasanana gitu, tesiga surat-surat dina juz amma kan pendek-pendek gitu. Bahasanana ieu mah mencakup banyak hal gitu. Terus turunna secara berturut-turut kurang lebih 10 tahun di Madinah. Surat Al-Baqarah teh di ayat 1 sampai ke ayat terakhir 10 tahun. kurang lebih 10 tahun eta ge turunna teh teu mapai gitu gitu, tapi ngacelok bebas gitu. Ngan dituliskeun secara kitab eta didudukeun ku Rasul tah ieu geus ayat ieu sanggeus ieu, ayat ieu sanggeus ieu gitu. Disusun deui ku Rasul. Disusun deui gitu. Lamun tartibul kitab mah berdasarkan ucapan Rasul, lamun tartibul turuna eta mah ngacak gitu. Kumaha asbabun nuzulna. Ieu surat Al-Baqarah turun di Madinah. Madinah teh negara anu sangat heterogen nya. Banyak budaya, banyak agama, banyak kepercayaan, banyak segala bidang we di Madinah teh pas mimiti Rasul kadi hijrah teh. Jadi bahasan-bahasan Al-Maidah, bahasan-bahasan Al-Baqarah heterogen oge gitu. Beberapana aya anu menyangkut sejarah umat Yahudi. Terus hukum-hukum loba dijelaskeun di Al-Baqarah tentang puasa, tentang sholat, tentang zakat, perkawinan, perceraian gitu. Ngan tadi teh tidak berurutan gitu caritana teh. Contoh we. Ari ieu teh naon anu ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam 183 tentang puasa. Wah iya wah balap wah buru Pak. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam samemehna ya wahai orang yang beriman diwajibkan atas kamu melaksanakan kisos. Ayat 178 berbicara kisos. 178 masih kisos. Terus karena puasa. Terus kita bakal aya karena perkawinan. Ternyambung gitu. Maksudnya tidak berurutan. Terus di makro selanjutnya makro teh ain ini. Ain apa? Ain tan ain terus aya ain. Biasa nama ain teh satu pembahasan gitu. Ain selanjutnya yasaluna anil ahillah tentang waktu haji gitu. Ain nyusun teh anu disusun ku Rasul teh tos berupa tulisan Quran. Nya ku Rasul misalkan teh turun satu ayat. Tuliskeun. Ku Rasul teh dituliskeun sahabat tuliskeun heula. Quran ayeuna terus nyusun gitu. Acan. Kela acan kalau. Terus teh disampaikan kepada umat, tangke ku Rasul ka sekretarisna anu opatan teh ya. Tah ieu surat ayat ieu tulis di surat anu ayat ka saanu kitu ku Rasul teh. Jadi tengah celok gitu misalkan ieu teh Al-Baqarah misalkan teh nya. Ayat turun ayat cek misalkan ayat anu cek Rasul teh ieu tuliskeun masukkeun ke dalam surat Al-Baqarah ayat ka-30 misalkan teh. Itu 30 we heula. Terus hari selanjutnya atau minggu selanjutnya aya deui surat, aya deui ayat turun. Ieu simpan di surat Al-Baqarah tuliskeun ayat ka-40 misalkan teh tuliskeun we. 40. Terus ayat di selanjutnya tuliskeun ayat ka-1 tah. Bisa jadi ayat ka-1 nama
belakangan gitu datang nate anu ayeuna Quran mah tos nyusun. nya itu ge berdasarkan perintah Rasul gitu. Ya tos nyusun berarti nu Heeh. ayeuna mah. Cara tulisan eta oge baru di masa-masa Khulafaur Rasyidin dan zaman Rasul mah ditalar gitu. Meskipun tulisan aya gitu. Terpisah-pisah ente berbentuk kitab ieu. Kan para sahabat geus pada paham gitu. Da dihafal teh. Nah, iya deui mantap. Nah, terus aya nu beranggapan bahwa Al-Qur'an teh rancu gitu. Cek beberapa orang anu disebut secara akademis mah orientalis non para misionaris nukar itulah anu mau belajar Islam untuk mencari kesalahan. Al-Qur'an mah rancu cenah ngabahas naon, selanjutnya ngabahas naon teh nya rambung gitu. Padahal lamun orang benar-benar mengkaji dengan netral gitu tanpa aya misi nanaon bakal paham pisan bahwa Islam mah ketika sholat baru bab hiji nya zakat bab hiji puasa bab hiji gitu. Jadi kabeh hukum teh kabeh syariat teh tumbuh berbarengan gitu. Itu sholat pu ari bab zakat dihandap kene sholat geus alus zakatna goreng kene gitu. Jadi carita teh ieu bersambung aya di bab sabaraha episode sabaraha gitu. Ya siga carita One Piece jeung Naruto gitu we. Geus mawat Naruto tahlilan Naruto. Boruto. Ya asep. Lumayan Hinata janda. Boruto anak yatim Mantap. Kesempatan geng. Gandeng lagi. Dia kodo eta. Kahiji eta terus teh maknana kunaon di kitu-kitu supaya memberi naon stigma bahwa kabeh syariat teh emang sama jajar sama-sama pentingnya gitu. Anu lebih penting mana penting sholat atau zakat atau puasa atau haji atau naon gitu. Kabeh ge harus dilaksanakan gitu. Matakna ketika materi anu disampaikan bab hiji materi ieu bab hiji terus gitu muir. Kita carita Al-Baqarah teh bisa deui nyambung di surat nu lain gitu, di surat An-Nisa aya deui gitu. Tuluyana teh. Itulah. Lamun dipelajari dengan seksamanya, komo ku ahli bahasa mah edang pisang gitu tah. Bisa membuat susunan cerita lamun disebutkeun cerita teh mah gitu. Baqarah teh artinya teh sapi betina. Heeh, tah kunaon disebut Al-Baqarah kusabab di surat Al-Baqarah aya cerita tentang sapi. Engke lah eta mah. Siap. Kan sapina hidang teh sapi gila Sapi gitu. betina gitu. Panjang gitu surat kamu alpil gajahnya. Siap. Mantap ge. Wah. Kocak ge. Kumaha itu teuing. Nanya. Terus tuh tadi alif lam mim ayat kahiji ieu teh adalah huruf muqatta'ah dalam kanon ilmu Quran dibahas huruf-huruf awal dalam Quran. Tadi teh ayat sabaraha ju? 14. Lain ayat sabaraha surat 28 sabaraha? Oh, 28. 28 surah. Nah, ayat 29 surah anu awalna teh menggunakan huruf-huruf muqatta'ah nya. Ha mim terus kaf ha ya ain shad alif lam ra alif lam mim gitu. Toha Umar. Haya aintah sabi mah. Karek masuk. Mas bacakeun deui Mas tadi Mas poho deui Poin kedua. Teu anu si AGG bacakeun deui. Ada dua hal yang perlu Lain. dibicarakan. Tadi bagian tadi. Yang tadi Alif Lam Mim ayat pertama surah Al-Baqarah ini terdiri dari huruf-huruf lepas sebagaimana pada surah-surah Makkiyah banyak yang dibuka dengan huruf-huruf lepas seperti Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, Ha Mim, Toha, Kaf Ha, Ya Ain, Shad dan lain-lain. Surah-surah yang dimulai dengan huruf-huruf singkatan atau muqatta'ah semuanya berjumlah 29 surah dan hurufnya berjumlah 14 huruf, yaitu setengah dari huruf hijaiyah. Huruf-huruf ini adalah huruf-huruf yang banyak terpakai dalam bahasa Arab. Huruf-huruf ini ada yang disebutkan berulang-ulang. Ayat 14-nya
taku ulama dikelompokkeun atau dihimpunnya dalam huruf-huruf ya supaya mudah diingat lah ya mah. Nasun hakimun qatiun lahu sirrun. 4 hiji 2 3 4 5 genep 7 8 9 10 11 12 13 sabar tadi itu ge 14. oh jeung alif ya tah jeung alif 14. Jadi dihimpun kieu ieu teh nasun teh artina teh nasnya tulisan atau kitab nas. Hakimun hakim teh anu bijaksana anu adil. Qatiun anu pasti hukumna pasti lapadna gitu. Adil pasti. Lahu di dalamnya sirrun mengandung rahasia. Gitu. Jadi sebuah teks yang mengandung kebijaksanaan anu pasti jero isina gitu kepastiannya lain palsu gitu. Di dalamnya terdapat banyak rahasia gitulah. Ya, Ya, tahu iya. ya. Terus dulu ge naon deui ge? Ada dua hal yang perlu dibicarakan tentang huruf-huruf muqatta'ah, yaitu apa yang dimaksud dengan huruf ini dan apa hikmahnya menyebutkan huruf-huruf ini. Para mufasir berlainan pendapat. 1. Ada yang menyerahkan saja kepada Allah dengan arti mereka tidak tahu menafsirkan huruf-huruf itu. Mereka menggolongkan huruf-huruf itu ke dalam golongan ayat-ayat mutasyabihat. 2. Ada yang menafsirkannya. Mufasir yang menafsirkannya ini berlain-lain pula pendapat mereka. Apa lagi? Siap. Nah, huruf muqatta'ah para ulama zaman baheula mah para ulama sepakat gitu. Kusabab sieun menghindari kesalahan dari pemaknaan soalnya ieu mah huruf-huruf lepas itu di Arab lagi artian. Anu kahiji pendapat nu kahiji tidak mengartikannya menyerahkan kepada Allah ya mahartina gitu. Nah seiring perkembangan waktu jeung zaman cek para ulama cek mumpasir teh ieu masih gana aya taeun euy di dalam huruf muqatta'ah teh gitu ada sesuatu yang piraku anu teu bisa diambil hikmahna gitu. Nah mata beberapa mumpasir aya anu berusaha untuk menafsirkan gitu. Nah, iya mah anu tidak, iya mah anu menafsirkan. Aja nu menafsirkan ge aya beberapa. Yang pertama, Naon ge? sebagai isyarat singkatan dari kata-kata, umpamanya alif lam mim, maka alif adalah singkatan dari Allah, lam singkatan dari Jibril, dan mim singkatan dari Muhammad. Ah, jadi anu berusaha menafsirkan bahwa huruf-huruf muqatta'ah teh singkatan-singkatan gitu, kode-kode atau naon lah poneglif gitulah. Alif sebagai Allah, mim sebagai Jibril, Mim alif, lam sebagai Jibril, mim sebagai Muhammad gitu. Jadi Al-Qur'an teh di Allah melalui Jibril ke Nabi Muhammad gitu. Eta mah berusaha untuk memaknai daripada teuing arti gitu tah. Terus naon deui ge? Pada alif lam ro, alif singkatan dari Ana, lam singkatan dari Allah, dan ro singkatan dari Ar-Rahman, yang berarti aku Allah yang Maha Pengasih. Terus Yang kedua, nama dari surah yang dimulai dengan huruf-huruf itu. nama surahnya. Jadi sebagian mufasir alif lam mim teh ditafsirkan sebagai nama dari surat tersebut gitu. Misalkan Al-Baqarah mulai alif lam mim, jadi Al-Baqarah teh nama lainnya surat alif lam mim gitu. Terus naon deui ge? Yang ketiga, huruf-huruf abjad ini adalah huruf-huruf abjad itu sendiri. Jadi alif lam mim teh ieu mah siga nun tidak menafsirkan padahal mah siga menafsirkanna ieu adalah huruf itu sendiri. Jadi kan aya pendapat lamun cek nu ieu mah tidak tahu apa-apa sama sekali teh nya. Sireunkeun aku Ya, mah. ada si ieu mah meskipun menyebutkan alif lam mim teh nya alif lam mim mah eta mah eta kan geus aya pendapat gitu tah. Terus naon deui ge nu jadi Untuk menarik perhatian. menarik perhatian nah. Penjelasan teh Daya. Terus untuk keunikan. alif lam mim pada zaman Al-Qur'an turun huruf-huruf muqatta'ah ya. Eta teh sesuatu yang tidak biasa pada zaman itu.
Jadi di kecek mufasir ditafsirkan bahwa alif lam mim teh sebagai menarik perhatian karena unik gitu. Di orang lamun tina musisi naon tan unik. Jadi viral. Nah, bisa. Si bawang Semongko. eta lagu naon sok teu ka arti. Naon artina nya? Tapi viral gitu kunaon sabab menarik perhatian. si mawang. Si bawang. Mawang. Oh, bawang. Ya. Maaf Lagi nenen pada dia. Nah, siap. Tapi orang kudu berimajinasi bahwa zaman baheula, zaman Al-Qur'an turun, masyarakat Arab teh usumna teh usum sastra gitu, usum pidato, usum debat, usum puisi nu karitu. Aya Al-Qur'an alif lam mim anu artian kan naon itu ya tah. Jadi banyak orang yang ingin mempelajari gitu. Tertarik. Terus naon deui ge? Terakhir untuk tangan. Tang lain tang taranya. Lain Kembali orang ngabayangkeun masyarakat Arab zaman dulu anu keur usum-usumna tren teh dina bidang bahasa. Kan aya hiji umat, aya hiji masa anu umatna teh usum sihir gitu. Usum naon tah zaman Nabi Muhammad pada saat itu usumna teh usum bahasa gitu. Pidato, syair gitu, sinir sampir lamun di urang mengkala ditulah. Pepantunan nya. Jararago we pokona malah aya tiap kabilah teh punya hiji jagoan gitu. Lamun zaman urang mah meureun boga anu jago pencak meureunnya. Daerah anu jago pencakna gitu. Bah Wiranta. Siap. Pun baheula lama di zaman Quran turun mah sastra gitu. Nah jadi aya alif lam mim sebagai tantangan Nabi Muhammad, bahkan cek sebagian ulama Nabi Muhammad tidak bisa baca dan tulis. Bodohnya. Lamun heueuh eta jeunan Muhammad sok nyieun gitu. Muhammad wae teu bisa baca tulis bisa nyieun Al-Qur'an. Lamun heueuh eta Qur'an menang nyieun Muhammad gitu tah kasarna mah. Sok maneh cobaan nyieun si Qur'an bisa teu gitu. Maneh mah jago gitu. Nabi Muhammad mah teu bisa baca dan tulis gitu. Jadi sebagai tantangan, bahkan dalam ayat ge aya nu tantangan ka siapapun gitu misi erek kamu menandingi Al-Qur'an sok nyieun. Namun teu bisa sa-Qur'an sa-surat gitu. Teu bisa surat sa-ayat sok dieun anu semisal dengan Qur'an. Tapi sampai sekarang gitu tah. Anu bisa Ya si Black. bisa menandingi lamun teh mah ieu ciptaan manusia sok gitu. Dieun nu siga Qur'an tapi di ka zaman ayeuna gitu nu bisa menandingi kayak bahasa terus teh makna-makna loba lah di bedahan hiji-hiji mah gitu keistimewaan Quran teh. Terus naon deui ge? Al-Baqarah ayat 2 tafsir Kemenag RI. Ayat ini menerangkan bahwa Al-Qur'an tidak dapat diragukan karena ia wahyu Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang terakhir dengan perantara Jibril alaihi salam. Dan sungguh Al-Quran ini benar-benar diturunkan oleh Tuhan seluruh alam, yang dibawa oleh Ar-Ruh Al-Amin Jibril. Asyura ayat 192 sampai 193. Ayo kita kasih fatwa deui si fatwa deui dan mau Quran kasih fatwa. Abi ke sok Mana tuh? tinggalin. Oh, kerasa can sok wah bari teangan. Kan tadi alif lam mim teh banyak maknana, erek du mana silakan nyesetkeun. Erek bawa kabeh kayak hiji karep gitu. Nu penting mah ketika aya batur cik urang mah alif lam mim teh alif sebagai Allah, lam sebagai Jibril, mim sebagai Muhammad. Ulah nyerahkeun gitu keun we antepkeun. Da aya bupasi anu berpendapat siga kitu gitu. Ya berpendapat bebas. Bebas gitu. Ngaji asal nya keliwat. Asal ulah mahiwal teuing gitu. Alif lam mim teh cek urang mah Alim. naon alim bisa teh naon nya anu maknana teh merendahkan Quran gitu. Eta geus buku salah gitu. Oh naon wa cenah wa? Artiana Heeh. dan sungguh Al-Quran ini benar-benar diturunkan oleh Tuhan seluruh alam. Ayat 8 tiluna 183 Eta teh naon asyuara li? Asyuara. Terus teh yang dibawa turun oleh Ar-Ruh dan Al-Amin Jibril. Geus? Iya artinya bener. Nya eta teh naon berdasarkan ayat nu tadi gitu. Pendapat eta teh. Aya deui teh ge naon ge? Langsung mah lanjut nih.
Lanjutkan no. Yang dimaksud Alkitab wahyu di sini. Oh, can berarti ya. Oh, Quran lagi. Siap. Bacakan. Zalika kitabula zalika teh itu artinya teh. Lamun haza ini haza Malika. haza pape. Iya adalah pape. Lamun zalika itu menunjukkan jauh kan? Itu mah jauh gitu. Zalika mantap. Malika kecabang. Siap, Mas. Siap. Malika eta mah. Quran itu. Iya mah api-api kaciri we nya. Siap. Rombongan sah. Zalika Quran itu tah matakna nuper kalimat teh ngeunaheun ngajelaskeunna. Quran itu, teu Quran ini, teu Quran sana, Quran itu berarti menunjukkan Quran teh Hiji. jauh gitu. Maksudnya dalam kalimat dalam bahasa Arab zalika teh bisa diartikan jauh, bisa diartikan posisinya tinggi. Tapi ieu mah di dieu mah ini euy. Mana Dari kata ini, kitab Al-Qur'an ini tidak ada keraguan padanya. bahasa saya taman nyeun gitu ternyata jadi masalah. Dari mana ada penafsiran gitu. Masih ini nggak terjadi masalah. Nah, cek tafsir al-misbah mah itu artinya zalika teh daun ini mah dah haza. Ya, Wak, benar aja bahasa Arab tuh, Pak. Ini mah. Ini benar-benar Searching aja, searching. Ya iya, udah Daripada ngerti gelut. Arab tadi. Searching. Lamun ini mah haza atau hazihi. Malika itu. Namun zalika mah itu biasana. Tang tafsiran nu itu kumaha tah maksudnya? Apakah emang satu arti atau beda arti ini jeung itu? Beda. Nah, Beda. itu. Ini Nah, mah tahu Kan ini itu mah kumaha iya. maksudnya Oh. gitu jangan kumaha Ya, ya. maksudnya kan dina tafsir mah misalkan itu zalika teh, tapi kan lamun dina artian dina Quran mah ini gitu maksudna teh. Meskipun terjadi salah disebut ini geda, ini Quran terjadi masalah. Ngancik tafsir al-misbah mah lebih tepatnya itu teh artinya dalam kalimat Arab bisa itu jauh, bisa juga naon menunjukkan sesuatu yang tinggi daripada kita gitu. Derajatnya tinggi gitu. Al-Qur'an teh. Tahu masalah bahasa we gitu. Silakan mau yang mana? Terus teh anu tadi teh zalikal kitabul roib bisa dibaca eta atau zalikal kitabul roib fi. Lamun zalikal kitabul roib kitab Al-Qur'an itu tidak ada keraguan. Jadi jangan ragu gitu. La roib jangan ragu gitu. Soalnya naon? Soalnya jelas gitu. Penjelasan Al-Qur'an atau la raiba fihi tidak ada keraguan di dalamnya. Lamun la raiba fihi mah bagikan. La raiba fihi tidak ada keraguan di dalamnya dalam Al-Qur'an. Naon maksudnya tidak ada keraguan teh geus jelas bukti-buktina gitu. Dari segi bahasa can aya nu nandingan. Dari segi sejarah can pernah aya nu ngabantah bahwa sejarah Al-Qur'an salah gitu. Bahkan di beki dia teh beki kaciri kabeneranana gitu. Terbukti gitu. Masalah penemuan Nabi zaman dulu sebelum Nabi Muhammad gitu. Diceritakan ke Quran kapanggih ku ayeuna gitu. Terus tentang Fir'aun lah segala rupa lah. Lamun dari segi sejarah, dari segi sains loba gitu. Anu ngajelaskeun Bintang-bintang antariksa. Penyakit. anu ngajelaskeun penyakit, anu ngajelaskeun proses naon bayi pertumbuhan bayi kan aya Quran gitu. Pada zaman dahulu teknologi naon anu bisa ngajelaskeun eta gitu. Jadi nu dimaksud jelas teh jelas secara berbagai banyak bidang gitulah kebenaran Al-Qur'an teh sulit untuk menuduhkan bahwa Al-Qur'an teh ngan saukur jeunan orang, jeunan manusia gitulah. Terus naon deui ge tadi teh? Yang dimaksud Alkitab wahyu di sini ialah Al-Qur'an disebut Alkitab sebagai isyarat bahwa Al-Qur'an harus ditulis. Karena itu Nabi Muhammad SAW memerintahkan para sahabat menulis ayat-ayat Al-Qur'an. Al-Qur'an merupakan bimbingan bagi orang yang bertakwa sehingga dia berbahagia hidup di dunia dan di akhirat nanti. Amin. Nah, jadi zalika kitabu teh nu dimaksud kitab ieu teh kan Al-Qur'an.
Terus cek mufasir eta bahwa kitab teh kan sesuatu yang ditulis. Nah, jadi Al-Qur'an ge ditulis gitu. Zaman Nabi ditulis. Siap. Sahabat dikodifikasikeun itu disusun gitu. Jadi sebuah kitab yang ada baik dalam hafalan maupun tulisan aya gitu. Tadi lebih kadinya nya ge. Aya dia wah. Oh, langsung lanjut orang yang siap. Zalika kitabul la raiba fihi. Ini kitab tidak ada keraguan di dalamnya. Hudan petunjuk kan jika kamari geus dibahasnya hudan petunjuk hidayah bukan itu. Hudan lil muttaqin. Hidayah. Di dieu teh petunjuknya anu kamari teh kan geus dibahas lah kamarinya meh teu panjang deui. Petunjuk lah gitu. Hudan lil muttaqin bagi orang yang bertakwa. Nah, yang bertakwa unggul atau maksudnya kumasi gitu. Nah, anu teu bertakwa mah teu dibere petunjuk, teu dibere hidayah gitu. Jadi sebenarnya mah hidayah jeung petunjuk mah diberekeun ka sakabeh jalma ge gitu. Ngan hanya orang-orang yang bertakwa yang mau jeung sanggup memetik petunjuk itu gitu. Anu tidak bertakwa mah lain teu dibere hidayah, manehna kahiji menutup pintu hati, kedua tidak mau berusaha untuk menggapai hidayah gitu. Berarti itu erek paham agama kumaha misalkan belajar ge henteu gitu. Erek bisa bermunajat jeung Allah kumaha salat ge henteu gitu. Banyaklah misalkan anu kamari teh anu dituduhkeun anu jadi dituduhkeun orang berjamaah bisa milih berjamaah atau balik gitu. Nukar itulah kamari kan geus jelasnya eta mah. Dus naon deui ge? Oh, cenah hiji deui ya. Hudan di dieu adalah bentuk kata anu patron waktu. Dalam artian jadi masa lalu Allah pernah memberikan hidayah, masa sekarang Allah sedang memberikan hidayah, masa lalu pun Allah akan memberikan hidayah gitu. Luas cakupanana hidayah mah. Mencakupi berbagai macam orang, kalangan, jeung berbagai macam waktu gitu. Berarti mematahkan definisi bahwa umur 40 tahun kali itu hese menang Betul. hidayahnya, berarti mematahkan Eta mah secara psikologi susah lain teu. Cara ilmu kedokteran. Ada yang kurung ku iga ilmu. siap. Tiga bakar gitu. Kalau kan Ya Mas Ardi. Ya. Naon ge tulikeun ge? poin selanjutnya orang yang bertakwalah bertakwa ialah orang yang memelihara dan menjaga dirinya dari azab Allah dengan selalu melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya. Di antara tanda-tanda orang yang bertakwa ialah sebagaimana yang tersebut pada ayat-ayat berikut. Yes. Tah. Anu tadi teh petunjuk hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Lain berarti nu teu bertakwa teu menang petunjuk, tapi anu bisa menangkan petunjuk mah orang-orang bertakwa gitu. Anu bisa naik ka puncak jelema-jelema nu jag-jag gitu. Are ka puncak kumaha awakna ge ripuh gitu. Lain berarti anu ripuh teu bisa gitu. Kan ku jag-jagkeun heula awakna gitu. Urang hayang menang hidayah, yang menang petunjuk. Urang rajinkeun heula ibadah gitu, bersihkeun heula hate supaya cahaya hidayah asup gitu. Orang pintu hati tertutup, loba ting maksiat gitu. Diajar embung, erek kumaha menang hidayah gitu. Da hidayah mah pembalatak. Kusabab pintu hati orang katutup, teu kaciri we hidayah teh gitu. Poek. Siapa poek? Terus naon ge? Langsung Slide ayat selanjutnya. 3, ayat 3. Oke, Pak. Ayat katilu ke. Sing benar. Siapa? Abi mah leungit saware. Kudu dina PowerPoint bukan? Oh.